Jika heureuy Pak, padahal ilmu hakikat, cek ilmu hakikat, lain batur kudu ngahargaan urang tapi urang kudu ngahargaan batur, lain batur kudu ngahormat urang tapi urang kudu ngahormat batur. Pek dina Islam mah silih hargaan. Boro-boro jeung nu saagama, jeung Kristen, jeung Hindu, jeung Buddha, hargaan ku carana masing-masing. Urang Islam pigawe ka Islaman, batur Kristen silahkan entong diganggu. Beres. Ah, mama mulam selamat yang nu bari nyanyi orang Tasik. Saha? Roma Irama. Pan Roma Irama mendakwana teh teangan ku bapak lirik-lirik lagu Roma Irama KBG dakwa. Katakan Tuhan itu satu, Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. La ilaha illallah. Abong lemurna. Roma mah dakwah. Ibu-ibu ulah wara carentil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innalhamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panjeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tumaretes kana hate tumali kana jajantung ati. Diwuwuh ku alhamdulillah nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nukumaki dina ati sanubari. Dipiriku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamulan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah. Sejak husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu Maha Ngatur dihandap miwah diluhur mikanya ah kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Salawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer kajungjuran urang sadaya suri tauladan nu tauladen figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan barantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu kekeh pageuh nyekal sunah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana teu ungut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan cadule eh ku kapanasan. Para asatid asatidah qori qoriah mubalig mubaligoh tokoh agama alim ulama nu kusimkuring dipihormat guruaneun pikeun simkuring. Ais pangampih pupuhu lemur, kades, kadus, RW, RT, BPD, lebe, tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dingding papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Lamun ibu meser pulpen pasti keur nulis. Lamun ngagaleuh jam pasti keur nuduhkeun waktu. Mun tukang dagang pasti hayang untung. Lamun tukang tani pasti hayang hasil. Ari ibu bapa pangaosan hayang naon? Bisi hayang pangih jeung urang. Ceuk ibu pangaosan teh hayang menang ilmu. Maka gerak tanyakeun ka ustad nu deket naon gunana ilmu. Meuli pulpen wae keur nulis boa-boa urang maboga ilmu tapi can aya guna tina eta ilmu. Naon atuh fungsina ilmu? Al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan tapi naha kanyataan baroga ilmu tapi hirup poek wae.
Da kabeh ge arapal ilmu tahajud tapi naha unggal penting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha pedit wae. Kabeh ge apal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea wa atasimu bihablillahi jami'a tapi naha ustad ge gurger wae. Ibu ge arapal kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik jam motrot wae. Berarti lain urang teu boga ilmu sabenerna mah baroga kabeh ge ngancan jadi oncor matak boro-boro ngoncoran batur ngoncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Well. Saha atuh jalma nu bakal menang ilmu? Tah jawabanana lain jelema nu sakola luhur. Da teu saeutik jelema sakola luhur ai punten eueuh kabisa. Berarti eueuh ilmuan. Nah, apan adab lebih berharga daripada ilmu? Matak saha atuh jalma nu bakal menang ilmu? Jawabanana hiji, jelema nu bersih hate. Keur mah hirup bodo katambah nganyerikeun batur, bodo wae nganyerikeun batur, komo lamun dibere ilmu moal teu ngaleyak batur. Nah, sumberna hate nu kotor. Kenah ceramah karek sakieu geus unggeuk sararea. Harta ge sarua. Keur mah hirup sangsara katambah tudang tuding wae ka batur, batur beunghar dituding nyegik. Batur beunghar majarkeun nuyul, ulah coba-coba eta hate kotor. Keur mah sangsara katambah nuding batur, komo beunghar moal teu adigung ku pangaboga. Boga kongkorong edeng-edeng jepret foto asupkeun kana Facebook 40 gram dari suami, kumaha cek tatangga, kumaha sia we. Matak sagala rupa ge hakikatna mah gumantung hate. Ibu ngageulisan awak lain ulah pek bae wedak pake lipstik pake ngan ulah poho kudu bareng jeung amis budi. Ngarah ceuk batur teh nyageulis nya amis budi. Wedak kanal geuwir beureum aiteun haseum pamatuk da keur nanahaon atuh. Batur moal ngahargaan wedakna, batur moal ngahargaan lipstikna, tapi batur bakal ngaragangan karena eusih hatena nyatana akhlakna. Well. Dengaran-ngaran ibu ngagelisan awak soal babari tinggal meliwe skin care banget bodas da punuk merenge bari hakikatna mah gelisna ibu gelisna sararea hampura ku teri ge eleh teri bangke 25.000 manusa nu panggelis-gelisna mau teneun di pasar da eueuh nu meuli kabeh. Berarti harga diri manusia lainna awakna, lainna bajuna, lainna wujudna. Harga diri manusia mah gumantung eusih hatena. Rambut gondrong bukan pembohong, leuwih alus daripada dijas make dasi ari aspal di lebok. Kena euy. Iya pengajian ibadah cantang tuh. Naha da ibadah teh bakal jadi kaalusan gumantung modalna nu alus. Ieu pangaosan alus kudu bareng jeung hate nu alus ngarah bubar ti dieu katempo alus. Pangaosan alus hate kotor da bubar ti dieu ge hampura bakal muncul we kakotoran. Bakal loba jelema nu diomongkeun minimal nu gigireun deket jeung si eta ku bau kalekna yai. Hiji eta. Kadang-kadang kuring nu diomongkeun eta ustad teh kuat kitu ti dikope ye. Matak modal ibadah itu adalah hate, Pak. Ieu pangaosan cantang tu alus lamun hatena kotor. Salat alus kudu bareng jeung hate nu alus. Bubar salat bakal katempo akhlak anu sok salat. Ari urang salat tuluy tapi nganyirikeun batur, salat tuluy ngahina batur, salat tuluy nuding batur, salat tuluy mitnah batur. Na teu era bacaan salat teh alus, na ucapan jadi kotor. Aduh. Apan bacaan sholat teh alus timimiti wajah tu wajhiya liladi patoro samawati sing nyurup atau kana diri sing peka atau kana rasa sing katembong dina akhlak alusna bacaan sholat kudu jadi gambaran alusna ucapan sangge sholat tapi naha urang alus bacaan sholat tapi goreng wae jeng tatangga teu akur jeng dulur pasea jeng baraya di mana letak sholat tu sebenarnya. Aduh rada kasinirannya. Lekoh na maca Quran kudu nembongkeun lekoh budi jeung basana. Ulah lekoh maca Quran tapi lekoh oge ngagenggereuhkeun baturna. Naha ukuran Quran teh awak urang. Matak teh ieu teh ngaranna teh kurung. Ngaran kurung kudu tepung jeung kuring. Matak cekolot baheula naon nu kuring-kuringan di jero kurung? Jawabanana korong.
Ai korong leutik rujit min cinit ngan pika geuleuhan. Dan ibu seteker kebek make up dipake blas on ongko nongto tina irung da tatangga sudi ngadeukeutan. Deuk ibadah tahajud unggal peuting, deuk duha unggal poe, deuk maca Quran mineng ka masjid leket, hampura bebengok ria datang leungit eueuh naon-naonna, tah korongna dina ibadah teh naon? Ria. Mata gerak eureun nyeun status Facebook OTW tahajud. Tahajud acan nyeun status geus paragbag, na naonna? Bener. Taya nage areureun nyeun status pangaosan lagi pengajian sama nana gerhana. Asa teu kudu gehel. Nah. Nu kuring-kuringan di jero kurung teh sakapeung mah korong. Heh bebengok ria. Iblis teh ahli ibadah, iblis teh ahli masjid, iblis teh ahli Quran. 70% ilmu sabenerna aya di iblis. Tapi nah iblis teh jadi kakasih Allah. Hiji penyakitna sombong. Nu paling paur urang. Tahajud henteu, duha tara kana Quran henteu, ka masjid jarang, ai sombong ti bareto. Bawa-bawa iblis teh ieu guruna. Matak ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang, koreh kanu deket bae aya saha jeung ti mana? Saha urang sabenerna? Tah nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, saha sabenerna? Da ibu nyebut alus ka kuring teh sabenerna mah ibu teu apal gorengna kuring. Ibarat ibu we kasalaki pan nyebut jujur harita mah. Anyar pangantian oh, moal aya deui carogi abdi mah jujur beak ti karep pan ayeuna mah karasa wadulna nya matak manusia teu cicing dina hiji darajat ayeuna ibu jeung bapa lalajo kuring pan teu dikopeah kene tungguan tong diomongkeun engke geus dayakeun manusia meter moal burung dipake teu da. Nah manusia mah teu cicing dina hiji darajat jeung naon kuduna urang mah geus ngukur takdir batur nanaonna takdir bapak wae bapak teu apal, takdir ibu wae ibu teu apal, geus ngukur takdir batur, nanaonan kacape-cape hirup. Da ingaran geus takdirna mah geuning Allah teh teu nangtukeun ku wujudna, teu nangtukeun ku bentukna, teu nangtukeun ku jirimna, takdir mah ti Allah nu maha kawasana. Naik kuring hayang jadi penceramah, mau heuna atuh bet jadi penceramah, apa nu ngaran takdir mah lamun datang teu bisa ditolak, jeung moal bisa ditolak ku awak urang sanajan embung. Bener. Da ibu ge gerasok cicing di dieu bari jauh ka pasar. Tapi naha ibu betah narimakeun we. Matak nu ngaran hirup teh gumantung kumaha ceuk eusi hatena. Lalakon kahirupan hate tah manusa nu alus mah hatena nu kosong. Jelema nu kosong bakal sanggup dicician, tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu, hampura ngadenge ceramah kieu bakal ngeluk malang hatena eah-eah. Yah, ceramah kitu aing ge bisa, atuh nambah jeung nitah urang lain ku bebatok maneh teh. Jelema mah kudu cicing dina sifat kosong, Pak, sabab hirup moal sampurna. Eueuh, jelema nu sampurna teh iwal ti rokok. Teu sampurna. Pan kadang-kadang mah aya nu ditiung tapi haseum beungeut, aya. Aya nu tara ditiung tapi amis budi, aya. Di mana? Itu nu di jalan. Tara ditariung pan nolol kuring tujuk langsung, Om, check in Om, bari ditiung henteu sia. Manusa teh aya min ejeung plusna, matak bawah we kana awak urang, saha awak urang sabenerna? Nana gerhana dihargaan batur, lain kuring nu berharga, tapi Allah nutupan kagorengan kuring. Ibu dihormat batur, lain ibu nu terhormat, tapi Allah munian ka goreng patutan ibu. Mata kurang geus daek tong asepang daekna, geus alus tong asepang alusna. Sagala rupa manusia kajadian kun payakun Allah nu boga, bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus dialuskeun, pinter ge dipinterkeun, ari urangna saha? Bener nya. Bisa dibisakeun, daek didaekeun, alus oge dialuskeun. Matak tong sok ngaku alus, lain nu urang, nu saha atuh, nu Allah Taala. Manusa mah sakadar wayang kumaceuk nu ngigalkeun. Matak kuring ge kieu we biasa. Calana biasa, baju biasa, ngomong ge ngomong biasa. Naha da kuring manusa lu, da kuring manusa biasa, lain manusa luar biasa. Matak tadi datang ka dieu keprok, asa rek diadukeun jeung japati eta teh. Tapi bapa di gamis, bapa di udeng, bapa di kopeah, bapa di sarung, tuluykeun entong nurutan jiga kuring bisi teu kamentalan. Nah, apan merek ieu mah teu dianggap ustad.
Tadi geus di ditu tuh aya warung cing Rebi di dieu aya nu pangaosan, kalem we cenah ustad ge telat bari ka urang teh teh. Lol datang ka dieu, dalemun kuring digamis diudeng disorban mah yakin mustami narangtung wilujeng sumping al-mukarom. Nyungkeun pidoa anak kangupun anak, coba ka urang kalaka well, well kuat eueun assalamualaikum. Geblus kanu boga hajat, breng ibu-ibu datang panya terek menta doa, lain menta dipoto. Tapi da katangtuan manusia mah lain bajuna, katangtuan manusia lain jirimna, katangtuan manusia lain wujudna, katangtuan manusia gumantung eusi hate. Matak ngancik we elmu teh tumerap sumurup. Jadi nungaran elmu teh kudu tumerap kana rasana, tumurup kana dirina. Lamun bener ibu geus boga elmu, rasa urang rasa batur, nyeri urang nyeri batur, bingung urang susah batur susah urang, tah ku elmu teh bakal loba jelema nu silih tulungan kana rasana masing-masing. Pan kanyataan mah itu elmu ieu elmu der diadukeun digawe henteu debat kacau gelo. Heeh, lur. Sadeyo atuh da. Matak digarawe tina elmu teh. Di mana atuh cicingna ilmu? Dina tilu rupa, hiji kolbi, dua kauli, tilu pili. Kolbi hate, kauli ucapan, pili pagawean. Ari urang ilmu karek depi ka mana? Karek dina omongan. Lana gerhana ge pan karek ngomong gitu. Kudunya ah ka fakir, kudunya ah ka yatim. Kudu nulung nu butuh, kudu nalang nu susah dina ceramah mah. Cobaan ku panitia genggerehkeun gersok sae eta ceramah teh nya terus amplop moal dibikeun deuk dibikeun ka yatim kumaha kuring tong kitu. Bener dibawa kana gawe mah ilmu teh mana pak urang bisa nyaritakeun subhanallah make makna subhanallah maha suci Gusti Allah bebaskeun kana hate bersihan eta hate lakukeun kulaku lampah katempo jelema nu bersih hate mah tara ngewa kanu salah tara ijid kanu rujit tara cua kanu ngewa ngadon mika cinta kanu geuleuh teh apan ajaran nabi teh eta disebut teh subhanallah maha suci Gusti Allah cinta kanu cua deudeuh kanu geuleuh teu benci sanajan dirina dicaci saha eta nabi coba urang subhanallah dibaca batur nyeun gedong nyeri hulu batur meuli motor ratug angen batur make kongkorong leah tina lajada batur meuli mobil ka rumah sakit batur meuli sawah paeh we. Berarti nu nyiksa awak urang teh kakotoran hate urang coba lamun ditarima ku kabersihan batur nyeun gedong milu nganyang batur boga kongkorong keun bae euy sugan we aya eclokeun matak sagala rupa pak nungaran sagala rupa bentuk penyakit gumantung eusi hatena kolot baheula palanjang umur bari jarak jag bari sarehat padahal barang dahar teu giji-giji acan kokocok jadina susukan barang dahar jonge jotang babadotan pucuk sintrong takokak leunca digares geuning jag-jag nah ari nu ayeuna opat sehat lima sempurna kagenep kudu cuci mulut geuning seteru berarti penyakit lain dijadikan tina dahareun penyakit mah lamun ibu hayang gampang katepaan penyakit gerag-geringan eta hate nu sebenerna matak datangna penyakit kana awak hate nu gering bener matak sok bebaskeun hate tah disebut weh subhanallah maha suci Gusti Allah bersihkeun hate nu sebenerna sirik pidik jahil kan ya istren panastren dudupak rurumpak tekaupan cegukan punungan singtong aya daerah ari bibir subhanallah ari hate kotor dikukut kelamun karek bisa ngomongkeun subhanallah tapi hate kotor hampura karek martabat urang seperti beo beo ge bisa ngomong tapi digawe mah henteu. Kena acara mah loba nu unggeuk teh timarana Kang nya sok bisi bisi wawuh bener eta masih kustad abong keur ceramah ku teu nanya kitu. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah Rabbul Alamin nu mangeranan saantero alam ta eta teh bacaan saeungeus dibaca ditungguan ku Allah teh mana pagaweanana pan alhamdulillah teh sadaya puji lillahi kagungan Allah gawe atuh naon gawe na piceun asa kapuji teh da puji mah nu Gusti lain ieu mah ei isuki bakal heuay ditanya ku tatanggaku naon heuay tos ngaos atuh peuting asa teu kudu geuh
serak sautiku naon serak terus ngau sholawat sareng Quran sawewengi kumamaneh we mana alhamdulillah kudu nyumput sadaya puji kagungan Allah berarti urang mah teu boga hak disanjung teu boga hak dipuja teu boga hak dipuji-puji naha kabeh ge puji manu Allah lain nu urang urang mah hinaeun ledekeun cacieun makieun tah urang. Batak lemun aya jelema ngahina ka awak ibu geus we antep tarimakeun kumaha tos itu ngahina engke ge eureun lalajoane tina buah buah buruk teu kudu ditaekan teu kudu diarit teu kudu diala buah buruk mah engke ge rag-rag sorangan ibu dihina batur tong dilawan engke ge eureun geuning cenah si itu mah ngomongkeun urang teu eureun engke ge eureun di mana geus nyeri huntu geuning cager deui nyeri huntu anger kana ngomongkeun urang engke ge eureun di mana geus pae ngan ancaman Allah datang saban-saban manusia boga kene dosa ejeng manusia can bisa sili bebaskeun dosana ejeng manusia kami nolak sholatna nolak jakatna nolak ibadahna sapanjang eta manusia goreng patut ejeng sesamana weh nya matak nu matak ngaberatkeun di akhiratnya naon dosa urang di mana di dunya untuk ibu boga dosa yuh kasalaki bubar ti dieu geuwat bebaskeun bisi isuk maot. Oh pan hohoak wae ka salaki teh bubar ti dieu geuwat tangkeup ayah. Cek salaki teh kunaon maneh balik pengajian jadi lebay. Oh tobat. Nya paling kuat dua poe eta teh. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Puji teh nu Allah lain nu urang berarti urang mah teu boga hak disanjung teu boga hak dipuja-puja. Capek hate lamun jelema hayang dipuji wae berjamaah hayang dipuji nu dibaca Al-Baqarah. Jamaah ngiles balik desudi we. Coba sholat sorangan al-ikhlas we. Aya naon dina hate sebenarnya bener komo rob rob teh nu ngadidik anu ngatik anu ngajaga anu ngariksa anu ngajarkeun tete rob mana bukti Nabi Muhammad teh sakola tapi pinter pan urang mah sakola ti bareto bodo anger kunaon Nabi bepinter padahal Nabi teh teu sakola tapi naha Nabi pinter Allah nu ngelmuanana kunaon urang bodo dosen nu ngelmuanana tapi si bapa jeung ibu hayang ilmu Allah anu langsung babari naon eta kasusah hirup asli ari ibu da ieu teh kabeh ge ilmu ilmu ti Allah rambut halis kumis janggut bulu dada bulu bitis ilmu teh rambut manyangan pan halis mah teu manyangan. Coba lawan kuring diulum ka dieu tuluy jamaahna halisna panjang da teu sudi datang lagi atuh. Eueuh jelema ribeuh ka mana ceuk ka lebak meuli naon meuli mes deuk naon ngobat halis. Ngan kadang-kadang pan urang matara narima kana kasampurnaan Allah halis geus alus kerok ganti ku patlot. Balik pengajian pasea jeung salaki naha leungit hiji. Tarimakeun kana pamere Gusti Allah da Allah nyiptakeun manusia teh geus dedeg pangadegna ge sampurna. Ilmu ayeuna bapak kumisan jeung janggotan naon ilmuna akal manusia mah kudu ngakal lalaki mah kudu ngakal tah ieu bagian ngakeul bapak kudu ngarah tah ieu bagian ngarih ibu eueuh kumis eueuh janggot naon ilmuna wajar ibu mah baper artinya perasaan matak bapak ngakal ibu ngakeul bapak ngarah ibu ngarih coba lamun salaki buat baeut da ngewa jiga lele useupeun kumis badag janggot panjang tuluy baeut aduh ngewana. Matak lamun di dieu aya lalaki nu sebuat baeut dirok sok deui. Tah lamun ieu boga hak deuk buat baeut ge kumis eueuh janggot eueuh baeut pan jiga jeruk deuk bitu. Elmu Pak. Na awak bapak, na awak kuring aya elmu aya. Naon elmuna? Nakleuk, naker bisa teu percaya mah elmu. Tuh orai bisa jadi elmu, orai cicing 30 poe ganti kulit ngaranna anger orai. Jelema sieun ku orai kade pangaosan teh ukur ganti baju ukur ganti tiung tapi teu ganti jeung hate-hatena ai pangajian mineng ai katatangga parasea ai pangajian mineng jeung dulur teu akur-akur ai pangajian mineng ka salaki galak saha eta pan ieu berarti karek jadi orai Pak ganti kulit can ganti jeung hate bener tuh lalajuan hileud cicing 30 poe ngungkus dirina maka nolol jangjang jadi kukupu tah manusia teh ibadah teh minimal jadi hileud kabeh jelema sieun ku hileud
tapi geus cicing eta kukupu 30 poe datang jangjang jadi kukupu, akhirna jelema keengku hileur tapi resep kana kukupu. Parantos salat urang batur jadi resep ka urang. Heeh, karek jadi orai. Nah batur teresep ka urang teh lain salah batur, salah urang eueuh pikaresepeun. Da batur mung ka masjid teh lain batur nu salah, urang nu sok ka masjid. Nah eueuh pisontoeun. Contohan atau di masjid teh kumaha ceuk canggeuna Nabi? Nabi mah di masjid teh mere contoh keur umat. Abu Bakar kunaon si pulan teu datang? Udur ya Rasul, hayu urang longok, bereng sa masjid ngalongok. Pan aing ngalongok Nabi gagah bejana anjeun gering nya sabaraha poe 3 poe geus ka dokter parantos beak sabaraha 500 kumaha ceuk Nabi? Ya ku kami digantian tuh. Geus kitu mana nu karasa? Ieu dekul didoakeun. Nabi nu ngadoana, sahabat nu ngaminanana, panyakit gering, duit meunang, isukna blus deui we ka masjid. Parantos urang nu penuh gering kitu. Nyaho abdi mah tak diomongkeun teh. Pan urang mah aya nu gering teh bedana maneh gering, heeh. Sabaraha poe? 3 poe. Geus ka dokter parantos, beak sabaraha? 300. Kumaha ceuk urang? Sing kuat, sing sabar. Hokeun bae ujian. Yuk ah, assalamualaikum, balik weh. Kumaha si itu, yai si eta weh ka era atau kitu mah aing ge bisa kahayang teh karasaeun kumanehna. Nah ada heueuh balik urang ngalongok itu teh urang nu gering itu dendam bejana mah negering, heeh, sabaraha poe? 3 poe. Geus ka dokter parantos beak sabaraha? 300. Kumaha ceuk urang? Ceuk si itu sing kuat, sing sabar, hokeun bae ujian. Nah ada calageur duanana jogol atau di lapang. Jadi batur teu ka masjid entong wae ka nuding batur anu emung. Tanya urang geus mere conto acan ka nu emung. Nabi Muhammad datang ka hiji jelema salat teu anjeun, henteu. Naha teu salat teu bisa? Kumaha ceuk Nabi? Yuk urang diajar. Riungkeun jelema anu teu bisa salat. Kami deuk mere pelajaran dina bab salat. Teu wae ka nyebut kafir. Nah, ari urang kana teu salat si kafir, si murtad, neraka, iraha nganyangka ditu? Nu paling paur ngajarkeun henteu nyebut kafir enggeus pan dosa balik deui ka urang teh. Bener, Pak. Aduh. Da iya ge anu teu pangajian lain salah nu teu pangajian, salah ibu. Bisa teu percaya, yuk urang bongkar. Ari ibu nyempeur pangajian ka nu osok ka nu tara. Ka nu osok. Naha nu tara tara disampeur? Nya, cik urang geus udon. Disampeur acan nyebut tara enggeus, Pak. Berarti dosa teh lain itu. Iya. Logika jalankeun anu osok naha beti sampeur pan osok hakikatna tugas mah anu osok teh kudu nyampeur anu tara ngarah jumlah jadi loba pertanyaanana naha anu tara tara disampeur ceuk ibu da tara heueuh panyakit aya di urang bari tara ku urang diajak geus saminggu Nabi Muhammad 23 tahun dakwahna teu eureun-eureun urang karek saminggu ngajak tatangga ujug eureun tah di dieu salahna urang. Mata kasalahan batur sumberna awak urang nu sabenerna. Well, ayana Bang Emok Jawa Barat teh 70% rakyatna terjerat hutang nu kitu patut. Kasup urang meureun. Nyao. Kunaon da kuring mah teu bisa nyalahkeun rakyat teh? Kadang-kadang nu salah teh saha? Ustadna. Saha nu salah teh? Kadesna. Saha nu salah teh? Kadusna. Saha nu salah teh? Jamaah pangaosanana. Apan rakyat betep teh wewet? Pan rakyat teh datang heula ka ustad, Pak Ustad mamanabian gaduh luhurna 500 harapan 200, ceuk kuring teu boga. Leos ka kades, ceuk kades teu gaduh. Leos ka RW, ceuk RW sarua. Leos ka jamaah pangajian, kumaha ceuk jamaah pangajian? Abdi ge sami mawon. Tuh, opat jelema pedit kabeh nu bageur iwal ti budak parawan mawa motor Beat asup kana ganggang ka luhurna warna bodas ka handapna hideung. Tinggal nyieun kelompok limaan ngara racung kabehanana. Aku bersumpah dan berjanji lamun tina hiji teu kabayar nu opat kudu tanggung renteng. Nama kejeng apa? Pernah ngeclok. Deuk wani bapak nyalahkeun, moal bisa. Salahna batur karena urang nu pedit. Paingan Jamar Umar aya bangsat, aya garong teu diteungeulan, teu digebugan, tapi aya teu di lemur anjeun nu beunghar, aya osok jakatara tara kumaha ceuk Umar panggil eta jelema beungharna kunaon anjeun teu jakata ieu akibatna naha loba bangsat loba garong teh loba kasusah nu teu kacumponan ku jelema nu baleunghar. Weh aduh heueuhnya mari hirup sakadar disebut mata tong legeg hirup sakadar disebut
Nana gerhana disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, panyebut batur, bawa ke hareupeun Allah, bawa ustad, bawa ustod. Teu apal. Nah naon atuh make jeung embung disebut ustad? Landasan dasarna sok sieun disebut ustad, ai pagawean lain ustad. Nah mungkin aya ustad parasea, teu mungkin da eueuh judulna dina Islam kudu pasea. Tapi naha bae terjadi? Aduh, merebutkeun naon sok? Nepi ka parebut 11 jeung 23 nepi ka misah masjid. Aduh. Nah cing teh mang teu ka masjid itu aya Ka'bahan. Nah teu ka masjid ieu aya bentangan. Ari mang hayang nu kumaha? Nu eueuhna naonan. Kunaon make jeung bet kitu? Nah dititah ku Islam sarupa kitu. Mata kurang era disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan. Naha era sok sieun teu akur eujeung gawena. Nya naon atuh pagawean ustad, kiai, ajengan jeung ulama teh? Warasatul anbiya, pewaris para nabi. Tinggal tempo we akhlak nabi. Geus cumpon acan akhlak nabi aya di urang, da acan. Nyatak era disebut ustad teh. Can cumpon pagawean. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting bareuh sampean ladang tahajud. Aya teu ustad di dieu nu bareuh sampean ladang tahajud? Oh, lamun aya nu bareuh sampean kuring yakin lain tahajud, eta mah asam urat. Nabi ngajarkeun bageur, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayir dibikeun. Saha eta? Nabi, nana gerhana cek batur ustad, penta jamna dibikeun moal. Sudon. Beki heubeul ceramah beki daroraka ieu. Tapi pan ibu ge boga barang anu alus dipenta ku kuring dibikeun moal. Sesama jelema pedit tong sok seuli omongkeun. Nabi teh beunghar tapi katempona sangsara. Naha make jeung beunghar? Sataun kurban 60 onta beunghar berarti. Yatim katulung, miskin kabela, nu jompo kabelaan, masjid kajieun, tapi Nabi nyangsara diri imahna ge 5 ka 6. Sagajlengeun pan urang mah eueuh ka era imah badag masjid sagede pelok. Leres, Pak. Nabi teh beunghar ngan katempona sangsara, talamun umat nama sangsara ngan sok beunghar. Batur make kongkorong, urang ge sarua make kongkorong, nu batur bisa dijual, nu urang henteu. Naha tina lajada leuwih COD atuh. Anu konengna teh koneng geuning. Can cumpon disebut ustad teh mata hare-hare we cek batur ustad, cek batur kiai, cek batur ajengan. Demi Allah Pak, hare-hare we naha muringkak bulu punuk komo cek MC tadi Al-Mukarom nana gerhana kuat asa jangar kana sirah. Naha Al-Mukarom teh yang mulia, mulia palebah mana kuring disebut Al-Mukarom? Aduh Al-Mukarom juk sadar kana kasalahan, cek batur disebut Al-Mukarom salat subuh ge sok kaberangan. Saha urang teh komo dibawa kana leuwih jero? Innallaha ma'ana, Allah rek mere kasalametan keur manusa teh anu Allah babarengan salawasna jeung awak urang. Mana nu bareng jeung Allah teh hayang nempo? Mana nu bareng jeung Allah? Nah ieu pangajian bareng jeung Allah nyao. Aya keun deui isuk pangajian nu cara mana kudu ustad setempat. Mungkin teu jamaah lobana saperti ayeuna. Ha berarti penting ieu teh urang pangajian teh lain jeung Allah jeung naon hayang panggih jeung anu dina TikTok. Bener, Pak. Nana gerhana apakah ceramahna jeung Allah? Teuing. Cobaan deui ulem tahun hareup tong dibayar sapeser-peser acan, datang moal. Geus udon deui. Cik urang ge beuki heubeul ceramah beuki daroraka ieu mah. Lamun kuring ceramah tuluy teu dibayar nepi ka teu datang, catet ku ibu, berarti nana gerhana ceramahna lain jeung Allah jeung duit. Matak mana jalma nu bareng jeung Allah teh? Apakah urang salat bareng jeung Allah? Nyao. Mana bukti eta geus salat melak cangkeng dina kelek asa aing pang salatna? Berarti salat lain jeung Allah jeung kasombongan. Aduh, mangga gerak emutan ku sareah sok. Bener, Pak. Matak innallaha ma'ana, saestuna Allah teh bareng jeung urang. Mana nu bareng jeung urang teh? Lamun bener Allah bareng jeung urang, berarti kudu napal sifat-sifat Allah di awak urang. Sifat Allah Asmaul Husna 89. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mumin, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabar, Ya Mutakabir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghafar, Ya Qahar, Ya Wahab, Ya Rojak, Ya Patah, nepi ka Ya Sabur. Ayeuna Ya Rahman, Ya Rahim,
Pan Allah Maha Rohman, Maha Rohim, sagelo-gelona urang, sabejar-bejarna urang, satebalik-tebalikna urang, kekeh Allah memukahkeun lawang taubat keur urang. Itulah Rohman Rohim Allah keur urang. Na ari urang. Lol budak tetangga dagang comro nontot leho, meuli moal. Nama ge jeung moal. Nya berarti ibu mah lalajo leho lain nempo comro. Na awak bapak teh aya kagorengan, na awak ibu aya kagorengan, tapi Allah teu nempo kagorengan ibu. Matak ulah coba-coba, sanajan ahli maksiat cantang tu asup neraka, sanajan ahli ibadah cantang tu asup ka surga. Cicing, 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 bisi lieur. Sanajan ahli maksiat cantang tu asup neraka, sanajan ahli ibadah cantang tu asup ka surga. Palebah mana elmuna, gerayu toong. Sahebat-hebatna ibadah urang bisa beak pahalana ku hiji panyakit. Naon eta? Sombong. Sabejad-bejadna ahli maksiat bisa eueuh dosa kamaksiatanana ku naon eta? Ku tobat. Kahartos rupina. Jeung aing ngaran tobat teu mungkin diedeng-edeng. Geus tobat urang mah. Teu mungkin, Pak. Urusan tobat mah urusan hatena, mata kurang tong waka nuding sanajan ahli maksiat sekalipun itu adalah pinarakaeun can bisa nyebut jelema ahli ibadah pisurgaeun. Urusan neraka jeung surga lain urusan urang, tapi urusan Allah akhirat ciptaanana. Bener. Saingga lol we kahayang geuning. Ya Allah papani abdi kasayan dunya jeung akhirat, da asa teu percaya urang. Pan ibu ngadoa teh kitu, ya Allah paparin abdi kasayan dunya jeung akhirat. Akhirat mah kumaha Allah, ngan dunya kumaha ibu. Pan akhirat mah Allah nu nyieun, deuk surga deuk neraka Allah nyieun. Talamun di dunya grajieun ku ibu, deuk nyieun pinarakaeun peek. Nar teh panas, panasan hate ku milik batur, karerab diri ku harta batur. Nu kitu neraka di dunya. Nepi kabiasananya ge jadi embung. Pangih oge jadi nyumput. Naha panas ku hartana. Urusan neraka surga akhirat Allah nu boga. Tangtukeun ayeuna mun bener ibu hayang pisurgaeun, grajieun atuh pisurgaeun teh panon tong popolotot, ceuli tong ngadengekeun gosip, bibir tong ngocobrot ngomongkeun batur, ngalengkah sing kana bener, hate sing suci. Akhirat geus nganti-nganti surga, di dunya ge dipikanya ah ku sararea. Ai surga hayang di akhirat, ai di dunya panon popolotot wae, bibir ngomongkeun batur wae. Celi dipake dungdak deg-deg kana gosip, ngalengkah kana salah, mun lalajo dangdut ti jam 8 nepi ka jam 5 nagog, diajak balik hayu balik cicing rame kene, diajak pengajian sajam balik. Neraka surga teh sabenerna bapa teh geus apal di dunya keneh ge da. Kenda akhirat mah urusan gaib, urusan Allah, Allah anu nyeun urusan eta. Urang ayeuna cicing di alam dunya, gerajieun pisurgaeun ayeuna di alam dunya. Bener. Ayo engko hayang hayang ka surga, ari hayang batur dipaok. Nya atuh ditewak polisi. Ayo engko hayang ka surga, aiteun ngagarong duit negara, nya atuh dipenjara. Batak hirup tong eleh, hirup mah ukur disebut. Disebut pejabat apan ku rakyat. Da mohon mungkin jadi pejabat tanpa dicoblos ku rakyat. Bener Ibu? Sok ayeuna mah peungkeur pilkada, eureun rakyat tong nyoblos, jadi moal. Matakna ka para pejabat teh entong legeg alus nama turun atuh ka rakyat hargaan ka hayang rakyat sing nyaho ka susah rakyat sing apal ka bingung rakyat geura sosot cai panon rakyat ta eta pejabat nu diarep-arep ku rakyat. Lain ukur janji eueuh bukti, lain waos nyorocos tanpa buktos. Ai memehna nepi ka datang-datang ka rakyat ai geus jadi geblus ka alam gaib. Eta teh bawa pejabat bawa jurig jarian. Rakyat mah teu butuh baligo gede karena nahaon ka heurin-heurin jalan. Rakyat mah teu butuh baligo gede, nu dipika butuh ku rakyat mah gede gawe keur rakyat, bener Bu? Tah tuh, pan hese ditewakna ngomongkeun kabeh ngabenerkeun atuh. Nya ceuk kuring ge, moal mungkin jadi pejabat tanpa aya dicoblos ku rakyat, matak geus jadi pejabat sing nyaraah ka rakyat. Kedaulatan ada di tangan rakyat. Nah nagerhana ge sarua bisa ceramah kieu lantaran aya jamaah. Eueuh jamaah, narek ngomong jeung temok. Jiga heureuy Pak, padahal ilmu hakikat. Ceuk ilmu hakikat, lain batur kudu ngahargaan urang tapi urang kudu ngahargaan batur. Lain batur kudu ngahormat urang tapi urang kudu ngahormat batur. Pek dina Islam mah silih hargaan. Boro-boro jeung nu saagama, jeung Kristen, jeung Hindu, jeung Buddha, hargaan ku carana masing-masing. Urang Islam pigawe ka Islaman, batur Kristen silahkan entong diganggu. Beres.
Daya mapan boro-boro jeng agama sejen jeng anu urang ge deuh kana ranteng urat teh. Usoli jeng tu usoli teu beres, kunut jeng teu kunut teu angeus, salawat jeng teu salawat can beres-beres, mulud jeung teu mulud teu angeus, kumaha yatim diantep, kumaha miskin teu dibelaan, kumaha masjid sepi, kitu we haben. Di mana tugas pokok urang teh mana nu sabenerna? Nyaan. Tong sok ngagugulungkeun anu teu puguh atuh. Heuda bohongan atuh di Indonesia mah loba pisan perbedaan. Wajar, ini Indonesia. Presiden Soekarno pernah pidato, jadilah orang Islam tapi jangan pernah menjadi orang Arab. Jadilah orang Hindu tapi jangan pernah menjadi India. Jadilah orang Kristen tapi jangan pernah jadi Yahudi. Maksudna Islam nu urang tembongkeun agama ge, budaya ge, budaya urang. Budaya Tasik ya Tasik, budaya Bandung ya Bandung. Budaya Banten ya Banten. Tina maraban hayam geuna beda. Di Garut memaraban hayam teh alus kur titititit meureun meureun geblus ka Bandung maraban hayam teh bari nyiniran minantu pan kur titititit bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gigireun minantu matak isukna teh hayam teh leungit dicekek ku minantuna maraban hayam wae beda lamun teu bisa silih hargaan bakal pae hayamna. Maca sholawat beda-beda di Garut jadi aya alokan sholatul hoho salamul hoho Garut geblus ka Tasik jadi es lilin Allahumma sholli ala Muhammad Tasik geblus ka Banten jadi hohoak sholatul salamul ala tuha rasulillah ajib ajib Banten geblus ka Bandung memeh aya ustad sholatul Assalamualaikum. Dek Tasik, dek Garut, dek Subang, dek Sumedang, beda carana, beda silih hargaan, keun bae dina beda. Nu dibaca mah sarua, solawat kene solawat dewasa atuh. Da maca tahlil ge eueun sarupa eueuh. Saok lamun aya nu maot bapa miluan tahlil aya nu tungkul, aya nu gideg, aya nu mui. Aya nu tungkul la ilaha illallah, hudang-hudang dahar seuteung. Aya nu tahlil bari ngagidug la ilaha illallah la ilaha cing temang setop heula nah teu tungkul tempo kumaneh nu tungkul mah don sare jadi emang di kudag gideug ngarah teu sare tanu paling paur nu muter illallah illallah sajam setengah tahlil nah da bubar tahlil teu teu dahar-dahar acan kuat pias golokok di buruan harita keneh digoneng kusim kuring teu kunaon mang aduh cenah bener ahli wiridan jiga abdi mah tepung jeung Allah kitu. Nah cinta imannya belegung mau kejeng tepung jeng Allah Nabi Musa gitu sanggupun ya Allah abdi hoyong ningal gamparan salira gusti kumacek Allah tu tempo panon poe serap gusti nempo panon poe nyebut serap kompo nempo kami nunyiuna iya karek bisa wiridan juk tepung jeng Allah punya cana talung urang tepung jeng Allah daripada si itu nelepon Allah kapan ayah kening tahun kamari ya Allah irah idul fitri jumaah komo nu ayo nama kejeng ayah nu badami jeng Allah saksina malaikat ngawangkong yang cacing ini atau yang saha iya maaf tepung yang Allah jadi kumaha bentuk Allah nah cenok kos nutu apa ranyai dianggap kicak-kicak aku siapa rek nu tungkul rek nu gidek rek nu muih anger nu dibaca malah ilaha il lain teori na tapi gawe na naon pagawean urang sanggeus mengucapkan la ilaha illallah teh naon gawe na la ilaha illallah teh di pangeran angin Allah la ilaha illallah teh anu minterkeun angin Allah la ilaha illallah teh anu ngadayakeun angin Allah la ilaha illallah teh anu ngajadikeun angin Allah jadi ternyata manusia mah eueuh naon naonna kabehanana ge kun payakun ti Gusti labun bener boga jelema la ilaha illallah dina awak moal panas ku harta batur moal amek kana jabatan batur moal rujit moal geuleuh kana kamajuan batur manusa 10 jelema 10 takdirna tong silih longo kana takdir batur takdir urang ge teu nyaho aduh well beda di urang mah pak komo bahasa Indonesia di Indonesia mah panerangkeun agama teh ku budaya baheula silib sindir siloka sasmita seni budaya ai budaya ai adat kebiasaan ai kebiasaan tradisi ai tradisi make nada mata tuh di masjid marake nada eling eling umat pan eueuh di Arab muslimin muslimat hayu tong ajak seuri hese aki-aki make nada aya di Arab nu kitu eueuh lah
omoran bid'ah. Eh, tong ka mawakana bid'ah. Da urang mah jujur, lain urang Arab, urang Tasik. Jadi menang pek bae. Hanya tak mang maanti karena nada teh wadul. Nama kencing wadul. Eta adan makin nada. Allahu akbar, Allahu akbar. Nada. Cobaan ari anti karena nada matu adan atau makin nada. Hayalah sholat. Allahu akbar. La ilaha illallah. Tentu kabah yang mau tadi cekek nuadan gitu matu. Ngaji Quran pantas nu tadi gininya murang kali. Ngawas Quran rawsen. Nah makin nada. Menang alus lain menang deui dan untuk menang mah pahili nada Quran asup kana karawitan ai taud hade bismillah hade auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim taud alus bismillah alus nah ai kaituna jug seupami han telepat urang kantos tepang kumaha jeung jamaah nu gelo naha pahili bener menang ibu makin ada pek baik sabab bangsa urang adalah bangsa Jawa Barat. Jawa Barat boga budaya, budaya adalah nada tuh di masjid eling eling umat nada wujud kidamba komuholafa lil hawa kiamuhu binapsi wahdaniyat kudrot irodat terus ilmu hayat sama basor kalam kodiran muridan haliman samian muta ayah di Arab ayah lagi di urang di Tasik yang akur di antara Bandung, Garut, Tasik, kitwena dan nanti terubah kan mbak ada saya guru saya ilmu menang, menang nanti menang, apa hili lagu dangdut asuk kena adan, tanya tapi omongan mungkin yang geblus kena adan juga dangdutan hayalah sholah hayalah sholah tolojol RT, kumacek RT oh iya, ah adan sarwana tak etak nutu menang etak teh ilmu ti Tasik kumacek orang Tasik tong pahiri hiri tampian pagirang girang pan gerak cicing dina dakwah teh dina carana masing nana gerhana carana kia ges tong digenggerekeun cara kuring da akang moal persis seperti kuring kuring ge moal bisa jadi akang meningge silih hargaan akang migawe kuring migawe umat berjamaah sararea kakara Islam bakal kuat ieu mah itu ganggu ieu ganggu narek usia kabeh greget atau dah lara sebuah teh asli atau apa lamun kukuring disimpulkan di Indonesia mah loba pisan perbedaan teh. Oh nyata mamah yang ngulum ceramah teh anu bari curhat eta mamah dede pan ibu gening sok curhat mamah dan curhat dong iya dong mah caroge abi mah nya burutnya tuh usaha omongkeun ka mamah dedeh kumaha cing mamah dedeh datang we ka RT nyeun BPJS sopak bebengok etana mun deuk curhat kudu ka mamah dedeh ah mamah ngulem ceramah teh hayang nerangkeun bab karuhun eta mah aya khusus di Sumedang saha Abu Yamuhidin ah mamah hayang nu bareng jeung maca shalawatan aya khusus saha Ki Haji Salimul Afif ti Kutawaringin ah mamah hayang nu jiga ojek online urang bebas pek pilih kuma ibu ah mama hayang nu lentong agin pansuan tenagi lentong saudara-saudara yang budiman alhamdulillah aa bisa hadir di tempat ini ya apakah ibu seneng berjumpa aa ya ibu seneng aa kurang seneng nah diharap nak nini kabe hidup itu harus banyak berzikir orang banyak berzikir cicing tengajak seri ya
Orang banyak berzikir hatinya tenang, orang kurang berzikir kurang tenang, dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang. Ketika ibu pacaran sama yang kasep beri benghar, ternyata ijadi jeung nu petot. Berzikir ka Allah, nah Allah itu maha uninga. Nu kasep beri benghar salingkuh wae, coba boga salaki petot mungen salingkuh, nah teu payu. Aa sadar ini bukan panggung Aa, ini panggung Aa Nana. Jadi Aa mau pulang ya. Karunya ka Bapak Hajat kudu ngamplop kaduaan. Ari jatah saurang. Aa ge mah lentau. Aa mama ngulam ceramah yang nu bari nyanyi orang Tasik. Saha? Roma Irama. Pan Roma Irama mah dakwana teh teangan ku Bapak lirik-lirik lagu Roma Irama KBG dakwah. Katakan Tuhan itu satu, Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. La ilaha illallah. Abong lemurna. Roma mah dakwah. Ngan dakwana ku nyanyi, meunang pek bae. Dari turutan ku kuring mah dari meledog gitu. Nah, da goreng sorana. Nya. Ibu-ibu ke masjid tara, pengajian tara, tapi soleh ke salaki. Salaki yang dahar geus diasongan, salaki yang sare geus diajak. Eta we soleh ke ibu. Cinta ibu pengajian tara naha soleh? Ngadeng lagu. Lagu naon? Istri soleh. Cinta pelebah mana? Pelebah rap. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Matak lamun teang ada orang Tasik cek tetangga anak Bang Haji Roma sama tiba helana geus make nada, jadi jatuh tita jongnya make nada. Pan ibu mah jatuh tita jong, aduh Roma Irama lain gitu, jatuh tita jong, aduh. Omeren, datu apa? Mun kuring jadi kenek, alus pak, jadi kenek, alus. Nah, sorana tari. Bandung, Bandung, Bandung. Tasik, Cisamyong, Cisamyong. Dua deui ceu, dua deui ceu. Meuje jadi kenek, tetarik sora. Tah, lamun Roma Irama jadi kenek, lain paket. Datu kabayang Roma Irama jadi kenek, Bandung. Tasik. Cisamyong dua deui ce dengar orang dia bariki horei kumaci orang dia Al-Fatihah jelemah tegas buka takdir masing-masing bener. Ah mama dakwana hayang numake budaya wayang tabeh ngan mahal 60 juta dakwah eta dakwah. Mana bukti dakwah? Eta kakawen. Lengit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna canggelek jadi satria kanca. Bapak-bapak alat mobil bapak polisi ditarumbakan gitu pak itu. Apa tuluykeun? Cek anu dina mobil bapak polisi kaharewosan teu sangka cenah euy nanagerahna keur kasep alus sorana. Nuhun, nuhun. Peperiheun atuh mere henteu muji-muji atuh urang. Mana pelebah dakwahna? Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria. Ta eta la ilaha illallah. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna janggelek jadi satria. Ta eta la ilaha illallah teh leungitkeun dirina datangkeun adalah Allahna. Ta eta la ilaha illallah eueuh urangna nu aya adalah Gusti. Urang daek ku Allah lain urang, urang bisa ku Allah lain urang, urang pinter ku Allah lain urang. Matak tong sagala di aku da kabehan lagi leungit dirina nu aya adalah pangeranna. Bener. Ya sagala di aku. Jelema boga harta di aku jadi embung sodakoh. Jelema boga ilmu di aku jadi adigung asa aing pangbisana. Jelema nu daek ka masjid di aku asa aing pangahlina. Leos ka Arab di aku jadi haji, ningang tetangga tu ngomong haji kuat nyentak haji atau haji mayung meureun maneh mah. Untung tetanggana pinter, oh nya pa haji tah kitu bere 20.000. Hai tetangga nu sabeuleuh meureunan bersin haji 1 juta dibere kabeh. Keur naon?
Berarti di aku tah aloma butuh jalma teh nu teu ngaku tapi leungit dirina nu aya adalah Allahna. Rahwana pejah, rahwana teh dasa muka, pejah maot, nama kejing maot. Apan ngaheureuyan Dewi Sinta sanggeus aya nu boga Sri Rama. Mata lamun aya lalaki nu sok beger jeung pamajikan batur ta eta rahwana teh. Nah ibu bari ngarat kebelah ditu. Atuh puguh salakina amakeun saha Sri Rama dipentang panah nanti kajauhan ceb kana jejantungna init ka Gunung Sonara jeung Sonari. Rahwana raja berat beunghar kabeh diatur kumanehna teu sanggupeun nyingareupan malaikat pencabut nyawa. Maot datang ka akhirat pan jebleh disebut dina wayang mah ceurik rahwana. Kumaha nya di mana ieu kula? Poek taya nungoncoran hujan taya pipayungeun leueur taya piiteukeun panas taya piiuheun nya ka mana atuh anaknya ka mana pamajikannya ka mana atuh hartanya ka mana atuh banda pangkat kalunguhan nu mawa pangaruh hirup geningan henteu melaan keung kaula ke maruk ngomongkeun naon eta teh ngomongkeun akhirat. Yeah, nun Gusti Pangeran abdi balikeun deui abdi ka dunya abdi rek tobat abdi rek insaf geuning kieu balukarna jadi jelema anu doraka keung kaliwat sakita akhirat teh eta ba jalempang eueuh oncor poek eueuh oncor lamun lempang eueuh iteuk lamun panas eueuh iu akhirat nya naon atuh nu bakal nulungan ka awak urang iwati amal sorangan kitu nya pea. Heeh berarti amal bapa tong lalajuan amal batur, amal urang eukeur urang, amal batur eukeur batur. Jadi lalajuan mah nu urang we, na mah geujeung kudu lalajuan nu batur. Bener. Batur teu hadir ka pengajian, na ibu nu ngocobrotna. Teu kudu. Batur teu pengajian marukan lain ibadah, ibadah komo ayeuna atuh meulem salasa. Naon ibadahna ngaladenan salakina penting iya bisi ibu tuh percaya engke balik toong hiji-hiji ibadah eta ibadah nu paling power iya ta ibadah cantang tuh hiji nempok kuring dua ngupingkan kuring isuknya bakal gujrud ngomongkan kuring coba itu nu terdatang aduk ngomongkan orang moal nempok genteng ada ngegente matak ibadah mau urusan gaib lain urusan ibu lain urusan kuring ibadah mau urusan diri jeung pangerana beres hirup teh bener. Bapak polisi dakwah, dakwah, naon dakwana, newakan penjahat. Matak wawog, dawog, gede sorana. Matak dina upacara ge, bapak polisi mah bagian tugasna nyiapkan bendera. Obana, sang saka merah putih, orwot, rok. Nyapanya, kudu kitu, datu bisa tu newak penjahat lebay. Aw, tewak, tewak, menyetui. Matak, aturan di polisi mah make jeung aya catur prasetya. Leres, Pak. Ah, untung bener, lamun salah bahaya euy. Catur prasetya, disiplinana tinggi, awakna kudu badag, sorana kudu handaruan, kitu. Tong kamari bisa upacara, bapak polisi mah laporan aya kuat ditalar. Bener? Tadinya kepala desa, ya polisi, lapor. Upacara hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 tahun siap dilaksanakan. Jawab ku kades, laksanakan. Nepikan murag. Pan dihoak deui ku polisi, siap laksanakan. Atuh pugu jantungan isukna teh. Lol deui Bapak TNI, naon tugasna? Maca undang-undang. Lain ku lebay maca undang-undang. Da ieu lebih mah ti pasantren, ai ti pasantren metodena kudu lentong. Heh kieu ti pasantren punten kalangkung, Bapak Daramang, Ibu Sarehat eta pasantren. Ai polisi mah ampura kudu kieu. Nago. Jeung ngareupan matak ampura apa? Lamun nu perang nu wanieun saha Bapak polisi, Bapak TNI wanieun perang. Urang mah nyeun nyekelan bedil ge teu becus. Ning Bapak tenang aing di ka Palestina. Cing terek naon dok perang di ditu cing teu bisa nyekelan bedil. Nemak piit ge kalah acong-acongan piit teh.
Tah bagian nu kitu mah mangga nyangakeun ka bapak polisi, ka bapak TNI. Naha tugas ti nagara ge ngajamin keamanan nagara bisi aya musuh ti jero jeung ti luar, maka ciptakeun polisi jeung TNI menjaga keamanan negara. Teu. Ieu tugasna dakwah, dakwah. Sok ngajaga keamanan ku urang debiheung. Biheung aman da urang tu dalang kariweuhanana. Turun ke pangkat kahanap, bijil pan hancip. Saragam lagi benten hancip. Pan geus rada sarimbag, rada coklat hancip teh. Budak ibu tong ngahina ka hancip. Yeuh mah ngaledek. Aduh, eta tentara dorah ka ti inung kitu. Tong kitu. Yeuh. Masuk ngaledek teh paur. Bisi di dia ya Pak Hancip ku abdi tadi hormatna kita. Dakwah Pak kabeh oge keur darara wah tinggal sakieu silih ajena bener jawaban ibu hayang menang kahadean grajieun kahadean di alam dunia melak cabe jadi cabe melak bonteng jadi bonteng melak hade jadi hade melak goreng jadi heeh engke di akhirat menang ka gorengan bongan urang di dunia melak ka gorengan engke di akhirat menang kahadean di dunia na ge nyieun kahadean asup kana bab hitan inung bapak ka anak hayang naon hayang boga budak soleh. Tah prosesna dikandung ku ibu 8 bulan 10 poe ngandung budak teh sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sangkoceak sanggudubrag ripuh ibu ngandung teh ripuh palebah mana ripuhna nangkuban suksin bitu nyengigir suksin bahe nakarak sidikan eungap bener patuangan sakia alusna baheula mah matak ti gulusur kutu ti jali ke simet ti solera cak-cak coba ini cak-cak ti nebeteng ibu dengan jedau gitu nah terus berhilan kusaha ibu diruksak ku anak pan melenung salapan bulan ridho we pembukaan hiji pembukaan dua pembukaan tilu tongwak ahehe jenan udah capek kayaknya pembukaan dalapan salapan kakara biak kentara agak teu kaluar wae bawa ke rumah sakit teu bisa bijil wae gunting dicekelan ku dokter digunting pan krek tinggal ku bapak ibu-ibu nyebutkan krek buat muringis gitu coba bapak-bapak iya weh nah datang ngerasakan bapak mati ibu-ibu kalau menyebutkan krek juga ada karawasnya coba bapak yeah. Datang ngerasakan bedol budak laan balik bersihan kodok ku pandangan bidan kucak-kucak di jeruk patuangan seul lagi lebih kanak munan ibu malahan mah malahan ecek katerangan mah sarebu tulang di bebek harita kene nyerina luar biasa dikucek kaluar ke ngeus beres ibu keur ngalempre dokter nyokot jarum ujung benang dikaput deui dobel ka nyerina digunting nyeri dikaput nyeri cobaan bapak raheut digunting dikaput ditonyok dokterna moal sanggup kurang jadi ibu-ibu matak makhluk terkuat ieu teh makhluk terkuat mah ibu-ibu kajian bapak polisi wawog dawog tegas heuras anger ku istrina anda keungeut leres gitu pak cobaan mesti percaya bapak polisi beger ka pangih tina weana dicibir ku pamajikanna nanaonan teteh ampun mah masa kelik-kelik deui tuh iya tah makhluk terkuat kumana nagerhana ya sarua urang ge copetang nyerita nyengareupan pamajikan euy. Nah, apan boga masalah jeung ngaran awewe mah capek. Sok bapak boga masalah jeung ngaran ibu-ibu. Bapak mah sajam angeus-ngeus mah tong dibahas. Coba ibu, ya, 15 tahun ka tukang mending bonceng awewe sejen. Eta 15 tahun ka tukang inget kene sabaraha mega eta sirah. Memorina teu moal kuat-kuat teuing atuh. Makhluk terkuat keun bae Pak, makhluk terkuat saha ibu. Nah, sabab ibu dibere tugas ku Gusti Allah ngadidik budak, ngajaga budak. Bapak usaha, ibu ngadidik. Bener. Jadi madrasah nate ieu. Gubrag ka alam dunya, guyang getih, raga hampir pepisah jeung nyawa, maot pingaranneunana. Ibu nyawa ditanonkeun melaan saha? Melaan anak. Aya teu anak nanonkeun nyawa melaan kolot. Eueuh. Tata mah batuk. Matak doraka nu paling gede sapaat nabi moal kena kasaha ka jalma nu goreng ka inung ka jalma nu goreng ka nu jadi bapa nyurucut cai panon inung murag kana pipina nyeri hate ku kalakuan anakna
kahanap teu akaran kalur teu sirungan, lamun pentil moal jadi buah, lamun kemang kena ku burung, hirup teuneut paeh teu hos, hampura. Naon eta? Dosa ka indung, dosa kana jadi bapa. Well. Bari ieu teh sabenerna mah nu daratang teh jelema bari degong kabeh atuh. Anak mah geus molotot kalem ae teu ngarti. Ieu nu halal teh jelema berdegong. Ibu ngalaman umur 6 tahun, 7 tahun, saha ibu keur umur sakitu nyai pamecetan keur sirah mah jangar, osok ngagugu. Ha berdegong. Nyai pang nincakan keun cangkeng mah cangkel, osok ngagugu. Nyai pang meulikeun kopi bapak ka ditu, hoream bapak, sok ibu bapak. Saha eta depan urang baheula, bener? Tah ayeuna Allah mah boga jaminan, jelema nu baung ka kolot, jelema nu goreng ka kolot, boro-boro akhirat ku kami di kontanan di alam dunia. Boro sot ibu ga budak, budak ibu titah nyai pangmecetkeun sirah emak jangar, ngagugu teu budak ibu ka ibu. Lebok. Jadi budak teh enteng keur urang, matak lamun budak baung jeung bedegong, tong waka teu teungeul, tong tujang tajong, tong waka hohoa, geuwat init ka WC ngeunteung sing badag, aing pisan. Budak teh enteng keur urang. Matak cita-cita indung jeung bapa hayang boga budak soleh, pertanyaan anak tanya kana awak, geus urang soleh. Dari lalaki nu soleh mah pamajikan baeud tara milu ngabaeudan da ngewa. Mah kunaon baeud? Buka beas kumacek bapak cicing tong baut reka mana bapak dek usaha neangan beas gebro seri doi nu paling baur yang masalah ki pemajikan maku naon baut tebuka beas ayo turang baut duaan kalah kapaeh ker baut atuh. Lamun pemajikan baut pak yo dek proses hayang buka budak soleh pemajikan baut tong ditanya da pemajikan baut ditanya ku naon mamah baut kusia gitu jawaban anak. Tanya na awak urang aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang gerat toong padaringan geus kosong gerat toong lipstik geus dijokelan ku bilik gerat toong wadah geus dekok tengahna gerat toong duit gegeletekan 10.000 meujeuh ibu baeud maka bapa nyabut duit 2 juta geuk diuk gigireunana sanajan ibu keur baeud gebro 2 juta kumacik ibu lain ta tadi. Nah deuk nyiptakeun budak soleh teh hate urang heula nu kudu soleh tong pasea hareupeun anak. Otak ayah bab rumah tangga teh ulah kunaku nafsu cekurang deh gapan nafsu mah badan anu katempuhan kaduhung bakal ditungtung ibu amok ka salaki rek teu amok kumaha atuh salaki dianggap bagong si bagongnya puguh araleun untung salakina pinter aduh mana nyebut bagong berarti sapeuting kurang hees jeung bikangna akhirnya tepan anak jadi nanya mama bagong bapa bagong ari abdi anak begu jang sesogro katuluy. Tong kitu hiji ibu bakal jadi randa, dua budak jadi korban, tilu rumah tangga awut-awutan. Kunaon atuh carana? Ku wahyu. Jadi lamun ibu amek ka salaki make wahyu. Amek heeh ngan make wahyu. Kaluar tina ucapan telin bagong, wirid. Amek ka salaki subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, amek keneh yasin. Tangkep ku salaki bere 2 juta jawab ku ibu sodakallahul adzim. Pasea moal rumah tangga bakal tetap itulah fungsina wahyu. Jadi budak bisa soleh lamun diaping dijaring dijaga diriksa kunaon ku wahyu lain wahyu RT kade wahyu teh pituduh heueuhnya. Al asma'u mina doa bere ngaran sabungaran bagian tina kahayang tah kuring nana gerhana naha apan lahirna ke ratu gerhana galunggung bitu teh 82 83 nolol kuling muncul gerhana lole kuring nana gerhana da kolot baheula mah bere ngaran teh geuning gumantung kajadian kuring keur gerhana bere nana gerhana matak pedal senen neni salasa asa rebo abo kamis iis jumaah aah boga budak dua ngajuruna asar rebo jeung jumaah jadi sarboah. Kolot baheula pek bere ngaran budak ayeuna ngaranna keren teuing prengki pagawean ngurek. Kumaha tuh mere ngaran teh basajan urang Sunda mah ku Sunda we nya tah hayang deket jeung Al-Qur'an meunang alus. Bismillahirrahmanirrahim budak kahiji Ohim. Alhamdulillahirrabbilalamin budak kedua amin arrahmanirrahim maliki yaumiddin tak budak katilu udin iya kana ambu dua iya kana sta'in budak keopat iin
ihdina siratal mustaqim, budak kagenep akim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin teh cek ibu, apa tadi aya ngaran amin, sedang kena jadi imam lanceukna, kumaha cek adina pun lanceuk mungeun nyebut amin teh. Budak baraong ka sawah ka ditu kumaha cokolotna al-fatihah berenge datang deui teh. Berengaran anu hade. Nyata budak mama hayang jadi oncor dina agama Nurdin. Nyata budak mama hayang jadi pedang agama Saepudin. Nyata budak mama hayang jadi mawa oncor dina agama Burhanuddin. Nyata budak mama hayang jadi jelema biasa Udin. Berengaran anu hade. Ngan aya katang tuan anu leuwih saha atuh budak nu saleh teh? Ta jawabanana ku ibu baningkeun. Budak ibu jeung mirah hayam, da talung mirah hayam atuh ba. Hayam buluna jadi kok, dagingna sumber giji, nogna sumber vitamin, tikotokna jadi adu. Tulangna seblak tulang. Naon atuh manfaatina hayam? Coba budak urang enjing-enjing ngenog, dagangkeun nog budak di warung. Ancur warung batur. Leres teh ba? Matak cekuring ge sampurna na urang, sampurna na jelema teh ku akhlakna eleh ku hayang. Bani genjeng doma eleh urang ku doma. Doma mah eueuh ngamuk hayang simut, naha geus disimutan. Doa teu ngamuk hayang selop, tempo cokor doma geus diselopan. Pan urang mah ulutur tataranyang supaya manusia sampurna maka ku Allah dititipkeun akal. Geuning eta ibu make baju ciptakeun pan pabrik baju, make tiung aya pabrik tiung, bener? Jaman Firaun pan sayang piit kitu dan nepi ka ayeuna piit mah kitu we sayangna teh pan manusia mah tina hateup kana kenteng, tina kenteng kana keramik, tina keramik kana bata, tina bata kana hebel. Modern hirup manusia mah lalakon manusia ku akalna jadi sampurna hirup, bener? Nu ngabedakeun urang jeung nu lain teh eta. Paninggeun jeung sapi diloloh ku huut bijil cai susu sakalengna 25.000. Coba budak urang ngaleut nu alus-alus tuluy pipis. Kalengan ku ibu berada yuh cipapang budak abdi kumacem batur rada gelo hargaan matak harga diri manusia gumantung akhlakna. Matak budak nu alus adalah budak anu boga akhlak kasaha katilu rupa kahiji ka Allah kadua ka nabi katilu ka indung bapak. Sok catet budak nu soleh teh boga akhlak kasaha ka Allah ka nabi ka inung bapa. Ka Allah disebut cinta sejati. Cinta sejati teh Allah ka makhlukna. Dua, cinta sejati mah nabi ka umatna. Katilu, cinta sejati mah inung bapa ka anakna. Gerateangan cinta sejati salian ti eta moal mangih. Bapanya ah ka pamajikan, keukeuh bapa maot moal milu. Pedeuk lamun salaki maot milu. Salakina maot teh nepi ka karosing sat di luhur bapa. Ari abdi bade jeung saha? Ngiring we ka jero kubur. Lamun ningang urang lebe tukang ngubeurukeun dijejek jug demi meganeng ah. Geus geblus ka jero kubur rolesan deui kaluar teh. Wadul. Neng diputuskeun ku ka bogoh entong jebleh. Naha Allah deuk mere nu leuwih alus tibatan si eta. Bisa jadi ka bogoh neng leungit nu datang nana gerhana. Dari Allah menyelamatkan manusia lain ku cara manusia. Allah menyelamatkan manusia ku cara Allah anu tanpa kanyahuan ku manusia. Jijing, jijing, jijing. Allah menyelamatkan manusia lain ku cara manusia, tapi ku cara Allah anu tanpa kanyahuan ku manusia. Pernah ibu piknik? Pernah. Geus mayar 300.000 eudeuk piknik. Ibu teh geus kupakepek nyeun comro, nyeun misro, aiteun capek teuing, goler dina kursi, hudang-hudang subuh ditinggalkeun. Salah ki datang lain ngabejaan pan aing teh deuk piknik amak berarti ngocobrot teh tuluy supir rada gelo tatangga lieur aya duit dicokot aing teu milu amak pa gek diukna kursi jam 9 di RCTI aya berita bus dari Tasik dikusul kana jurang marawat kabeh deuk amak nya ceuk urang ge Allah menyelamatkeun manusia lain ku cara manusia tapi ku cara Allah anu tanpa dikanyahokeun ku manusia. Matak hirup mah kudu narimakeun. Hirup sangsara tarimakeun bisa jadi Allah deuk nyalametkeun ku sangsara. Kapan di akhirat teh moal ditanya ti mana harta dipake naon? Naha? Da sangsara. Cik malaikat ti mana harta dipake naon? Tinggal cabak malaikat, pan teu gableg.
coba nu beunghar ti mana harta dipake naon? Hampura hese jawaban. Naha miskin teu katulungan, yatim teu kabela, nu bingung teu katulung deuk naon jawaban engke lamun lain amalna. Matak nu boga harta, amalkeun ka yatim, amalkeun ka miskin. Ditanya malaikat, "Di mana harta dipake naon?" Miskin jeung yatim nagog, abdi Gusti saksina, hartana dimanfaatkeun ku diri abdi. Weh. Teh kaloh ta ahlak ka Allah, kunaon aya ahlak ka Allah? Ku ibadah. Kumaha ahlak ka nabi? Ku ahlak. Kumaha ahlak ka indung? Ku inget kana jasa indung jeung bapa. Eta nu disebut soleh teh. Matak sing aralus ka kolot teh keneng. Ieu mah tanggal 21 diperingati hari ibu, jepret foto jeung indungna. Sayang mana aing mah wadah tara sia teh. Eta budakna jeung nyekelan ka indungna, kumaha cek indungna? Maneh nu kitu teh. Kumaha cek budakna kada ngalawan harita keneh, mamah geus kitu baheula. Bubar tadi teh ngadon pasea. Tah budak keur leutik pas soleh, geus iseur gede bijil puber jug leungit soleh teh. Mamah, abdi kerja kelompok heula bakal wisonten. Manya aya kerja kelompok hanapun tanggal enteh. Atuh pelenung beuteungna ledang kerja kelompok teh teh. Geus kagoda ku bebengok kabogohna. Ibu nguliahkeun budak, beak sawah, beak harta. Ei, geus wisuda nu gigireun lain ibu, saha kabogohna? Jepret foto, terima kasih ya beb, kamu udah menemani aku dari nol. Yey. Kabogoh nyebutkeun menemani aku dari nol. Wadul gede. Nu puguh mah kolot teh ti hotat bungbeng ka ditu luat leet ke sangoprot melaan saha ibu? Melaan anak. Eueuh nu ngaran anak hutat het-het jeung segala rupa. Luat leet ke sangoprot melaan nu ngaran kolot. Eueuh. Matak abdi mah tara menta doa kanu jauh, menta doa teh ka kolot we. Kanu jauh mah kudu ongkosan jeung kudu mayar. Aye ka kolot urang mah teu kudu. Tadi ge Pak cing teh menta doa rek awana ka Tasik. Heuh cenah ku bapa didoakeun sing hasil. Nah, ayeuna teh sakeudeung deui ceramah geusan Bandungan ku ibu dus-dus wae mah meunang. Doa kolot. Oh kumaha cenah lamun teu meunang dus, lain doa kolot abdi teu diijabah, nu hajat teh kurang persiapan. Doa kolot. Cing dari Abah hayang dikintu naon ku abdi entong mana teh bakal balik subuh. Alfamart tutup, Indomaret tutup 4 jam ti Bandung ka dieu teh pan. Alfamart tutup, Indomaret tutup. Ngan keukeuh mah cenah maneh hayang ngirim ka kolot. Heuh sadiberena kunu hajat we. Tadi teh. Ai maneh cenah kamari meunang dodol ti mana? Garut cing teh Pak. Ai Borondong Majalaya. Ari ganas ti Subang. Ari bangsa buah-buahan Cirebon jeung Majalengka. Ayeuna cenah ka mana? Ka Tasik. Bakal meunang naon cenah maneh? Ateuing sih teh teu apa. Tah naon kira-kira ari Tasik naon Ibu? Hah? Karet. Amung. Karet. Nu bener Ibu. Karet. Keur naon? Oh jadi Tasik ieu mah oleh orang teh karet. Kaduhung diomongkeun. Entong nu hajat mah nyarek mahanan karet. Naon-naon? Peuyeum. Naon peuyeum naon? Getah karet wah. Di bawa getah karet dia berharga damarin aya pabrikna coba bawa ke Bandung keur ngalamanuk. Aduh Nabi Muhammad geus cicing di surga nepi ka turun deui umati umat kami jeung Allah teh kunaon Muhammad teu betah di surga teu ya Allah betah naha atuh beturun deui neangan umat tuh umat anjeun mah keur disiksa kumaha ceuk Nabi ya Allah pan anjeun teh maparinan kewenangan ka abdi gaduh sapaat jug tulungan da umat anjeun ngan ceuk Allah wayahna golongan ieu tong dibere syafaat naha goreng patut ka indungna goreng patut ka bapana matak dosa nu moal pernah dibere pitulung Kangjeng Nabi adalah hiji dosa goreng ka indung dosa goreng ka bapa matak bubar ti dia tepungan ibu tiung aralus buah kolot masa potong geu teu kabeuli
Urang barang dahar ngararenah buah kolot mah teu kabedag sanggup oge beas oge. Urang cicing na gedong sigrong buah kolot bau sum hujan kia nyarak celakaan saya pun memang menerken sing aringat kanu jadi kolot. Baheula ibu menta duit ka kolot, kolot teu mere kunaon ku teu boga. Hiji waktu ayeuna ibu geus kolot hayang mere duit ka kolot, duit geus aya tapi ibu ceurik naha kolotna geus eueuh. Geus rup ku padung rap ku lemah ka turuban tanah beureum ngoceak maratan jagat ngajadit maratan langit ukur tutunggul anu ngajentul di kubur matak lamun deuk baraleg hampura ayeuna mungpang mengpeung inung bapa keur araya bener sugemakeun inung bapa maka Allah bakal nyugemakeun ka urang jamin inung bapa maka Allah bakal ngajamin urang bikeun milik urang ka inung bapa maka Allah nu bakal mikeun milik ka awak urang jadi ternyata anak gumantung karidoanana indung bapa al jannatu tahta alal aqdam surga di bawah telapak kaki ibu pek keneng sumujud ka kolot sok kolot nu mana nu teu nyah budak urang gering cicing gigireun ta kolot mah diusapan dipencetan coba kolot teh gering aya budak cicing gigireun mencetan kolot apal coba nu ngaran kolot loba ngawado loba ngabohong kolot boga lauk dua siki digoreng boga adi ujung lanceukna kop nyai ujang gerat taruang nah hama mah henteu mah geus sarareubeuh lauk kitu mah ti bareto padahal mah beuteungna lapar melaan anak nepi ka dirina lapar kolot boga duit seutak seutik datang Idul Fitri jug nyai ujang balanya nah mah henteu mere meser acuk mama moal tuh na lomari ge geus naker baju bari eueuh bajuna teh melaan saha melaan anak matak sukses jeung berhasilna anak kumantung karidoan nungaran indung jeung bapa matak nana gerhana bisa kieu kuring yakin aya tengah peuting kolot kuring nyugruk cai panona ngadoakeun ka awak kuring Gusti salametkeun pun anak Gusti paparin rezeki pun anak Gusti jamin pun anak kuring bisa kieu kuring yakin aya doa indung jeung bapa kuring bapa polisi bisa saperti kieu jujur aya doa indung jeung bapana lain hebatna bapa polisi lain kerenna bapa polisi lain pinterna bapa polisi tapi aya doa kolot anu ngajadikeun ka bapa polisi harkat darajat anu luhur bisa jadi baheula keur leutik diledek batur dihina batur dicaci batur dipitnah batur kolot mah ngalawan sidik teu bisa akhirna ngalawan ku doa di luhur langit Gusti pun anak diledek batur mulyakeun ya Allah mulyana urang ternyata aya doa inung jeung bapa urang leres bahkan lobana gempa cai bahe angin lilimbungan ari baheula ibu keur leutik aya musibah jiga ayeuna nah abet ayeuna loba-loba teuing gerak bongkar ku bapa aya naon sebab akibatna deuweuh nu ngaran bencana alam da alam teu bisa mere bencana tanpa izin ti pangeranna ternyata hiji penyebabna ibu ngalahirkeun teh nyeri ngalahirkeun teh cape ngalahirkeun teh nyawa ngalahirkeun teh darah tapi hiji pak anu leuwih nyeri tibatan eta naon nalika anak geus bisa hohoak jeung sesetak anu jadi kolot nyeri hatena kolot dunya ampir deuk ancur gunung ampir deuk bitu laut ampir deuk bahe kadang-kadang angin hayang nyapukeun ka jelema eta kunaon durhaka ka inung bapa boro-boro akhirat dunya geus hayang meakeun ka awak jelema eta well nah haradaya rai geundeuk rai pias nah pi merenya ya ceramah teh kana hate na nya katingal ku kuring teh rada kaciri teh heuh da urang mah bener atuh loba doraka ka kolot nya bunya matak simbulkeun ku ibu kolot nah hayang boga budak soleh nu mana nu soleh teh hiji nu hade ka Allah ku ibadah dua nu hade ka nabi ku akhlak katilu hade ka inung bapa ku ingat kana jasa-jasana ulah poho da kikian teh modal badag itu tu background belah ditu background belah dieu wah sabar jutaan ieu mun diitung ku itungan Bandung background di kieu-kieu kudu we 10 juta mah padahal mah ku terpal geuda teu nanaon nyunatan budak make laser di Bandung mah 1,5 juta sound system seperti kieu alus kieu di Bandung mah 2,5 juta can meureun hiburan dangdat jeung dangdut wah geus aya 10 jutaan tuh sound bayareun background bayareun kesenian bayareun tuangan bayareun kasup ngadatang ke nana gerhana ge ngemplong atuh kitu mah ridho kolotna kikituan ka anak ridho muga-muga atau anak sing ridho babakti kanu jadi kolotna sabab ridho Allahu piridho walidain
wasutullahi pisuhtil walidayin, ridho Allah gumantung ridona inung bapak, murka Allah gumantung murkana inung bapak. Ibu geblus karena bab rumah tangga, tului balik ke kolot sesoranganan lantaran diusir ku salaki. Coba cekolot nyai, kunawan maneh balik tejeng salaki, pasea mama, kuma cekolot yap, neng, maneh teti emak, balik ke kuduka emak, ulah balik ke mana-mana, kadie, ayah naon jeng salaki, abdi te pasea, kuma cek inung, ken emak isuk rek nyusul kanu jadi salaki maneh, lain dek nyarekan, tapi emak dek mentah hampura, loba kolot ragrag darajat hareupeun minantu, naon sababna mung lalajo anak awut-awutan rumah tangana, leres. Saha jasa saha eta kolot. Tete kolot nu alus, beda jeung kolot nu goreng. Kunaon maneh balik teh jeung salaki? Pasea, bae. Nanagerhana ge nungguan maneh, nyao. Eta mah salah gede. Hadirin, simpulkeun ku ibu, hade ka Allah ku ibadah, hade ka nabi ku akhlak, hade ka inung bapa ku ingat kana jasana. Lamun aya ibu rama urang nutus ngantunkeun tilar ti alam dunia ninggalkeun alam karamean, eueuh deui babakti urang kana jadi kolot nalika nutus teu aya, hiji doakeun, kadua tuluykeun laku lampah anu hadena, bahkan jadikeun alat eta teh alat pikeun nebus dosa urang kana jadi kolotna. Tepungan sanajan inung bapa urang geus aya dina pangmakaman, tepungan ulah diantep, tepungan pek badami, pek ngawangkong di ditu, doakeun sing hade, anggap we anjeunna teh masih kene araraya. Nalika urang dekitu dekieu bebeja sanajan anjeunna geus dikubur, tapi hate urang tetep teu bisa dikubur. Pek bejakeun sagala-galana ka kolot. Bener? Keueung nalika anak geus eueuh inung, keueung nalika anak geus eueuh bapa. Naon sabab keueung? Urang wirang ku kolot di bunian, urang salah ku kolot di halangan, urang dihina ku kolot di bela, tapi nalika inung jeung bapa eueuh, urang dihina eueuh pamuntangan pangbalikan. Matak mung pangmeumpeung inung bapa araya kana di dunya, sugemakeun ti ayeuna, sumujud ti ayeuna, penta surga ti ayeuna, maka Allah ngajanjikeun surga dibikeun keur jalma nu babakti ka inung bapana. Salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, lamun inung bapa nyeri hate ku bibir jeung ucapan urang. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemaah lain lain ngeusan. Ulah we ngeusan teh atuh bae da kumaha urang nu ceramah nage urang. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemaah sihampurana para leun anu kasuhun meninggalin nu dipamri hampura nu katedda. Luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawangna kabagjaan kembang sinetik sedebaran sari tutup lawang si gotaka. Aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.